Wasil jeung kudu nepungkeun anjeun nunna taukidin kana dua nun taukid kahiji nun taukid sakilah kadua nun taukid hopipah. Kamana nepungkeunna teh fil amrin nahyi kana fil amar jeung fil nahyi. Jadi fil amar jeung fil nahyi sok kaentepan ku dua nun taukid. Kahiji nun taukid sakilah kadua nun taukid hopipah. Contoh nun taukid sakilah na fil amar unsuronna, fil nahyi latan suronna. Contoh nun taukid hopipah na fil amar unsuron, unsurun, unsurin. Contoh na fil nahyi latan suron, latan surun, latan surin. Wala tasil jeung teu meunang nepungkeun anjeun datakhifin kana nun taukid hopipah. Kamana teu meunang nepungkeun teh masukunin kana fil amar jeung fil nahyi anu geus patepung jeung huruf anu sukun. Jadi fil amar jeung fil nahyi upama geus patepung jeung huruf anu sukun mangka teu meunang dieunteupan ku nun taukid hopipah. Contohna seperti unsur unsuro. Tah unsuro teh geus patepung jeung huruf nu sukun mangka teu meunang dieunteupan ku nun taukid hopipah seperti dibaca unsuron. Latan sur latan suro fil nahyi latan suro. Tah latan suro teh geus patepung jeung huruf nu sukun mangka teu meunang dieunteupan ku nun taukid hopipah seperti dibaca latan suron. Naon sababna? Elatna liltiqai sakinaini karena patepung jeung huruf anu sukun dua. Liltiqai sakinaini karena patepung huruf sukun dua.